Ujang gak dua adik atau kakak? Sebaraha? Opat. Ujang gak baraha? Kenam. Maksudnya kok opat? Oh, ujang terakhir gitu? Ya. Oh, bungsu. Oh, hari ibu jualan sami? Ibu mah bumi. Di bumi? Sakit. Sakit naon? Kaki. Sakit kaki? Iya. Hmm. Sakit kaki atau selami? Bapak kemana? Bapak gawe. Gawe. Ujang iya mantuan gitu. Iya. Iya nu ngadamel saha? Mama. Mama nu ngadamel. Salina sehari sok kenging sabaraha? Uangnya. Mohon iya dagang iya sok kenging sabaraha. Gak tau. Biasana sok kenging sabaraha sok 10.000, 20.000. Ini mah 1.000-an. Oh, 1.000-an. Ciuk 2.000. 2.000. Iya. Naona? Cilok. Cilok. Oh, jeng cilok ongko. Iya. Sesalina sehari dapat baraha. Lebih. Baraha ribu. 200. Sampai 200.000. Nah. Untungnya sebaraha 200.000 teh. Tapi ya mah nu mama berarti nu ngadamel nanya. Ujang berarti jajan di dieu. Oh, 10.000 kangge jajan. Meser pulsa sorangan meureun tiasanya. Meser kuota HP sorangan meureun. Enggak. Kakak. Oh, di kakak. Terus selami jualan di dia. Ya. Selain di alun-alun ka mana deui? Alun-alun go pasar Isma. Pasar di mana? Pasar. Oh, di pasar. Pasar naon nang? Pasar Panjang. Ari jual, ari calon sok tabu sabara mulai nang. 5.00 Iya. Pagi. Terus angkat. Pulangna jam sabara? Jam 1. Jam 1. Eta tos teu angkat deui. Iya. Oh, sok nyandak sabara wadah? 2 wadah. 2 wadah. Nyalira jualan? Enggak, jeung kakak. Oh, jeung kakak. Kakana sami jualan kene? Iya. Kakana jualan di mana yeuna? Alun-alun. Di alun-alun kene. Sajang namina? Adi. Adi, adi naon? Adiansa. Adiansa. Upami cilok 2.000. Ketan 1.500. Ketan 1.000. Oh, ketan 1.000, cilok 2.000. Sabara tahun? 17 tahun ayeuna. Tetena sekolah masih? Sekolah di mana ayeuna? Pagaden. Oh, di Pagaden. 3 SMP. Oh, lah 3. Oh, jadi ieu ti icalan ti Pagaden ka dieu? Acalana di Pagaden. Oh. Oh, ngalih di kota. Tete namina saha? Ani. Ayeuna kelas 3 nya. Sekolah atau sekolah? Atau sekolah dinten ieu? Ya, tujuh online. Tadi atas pemangkat. Atas. Upami calon sok angkat tabu sabaraha? Kadang 10. Upami raka tos damal sadayana. Caca. Kano nikah mun dua. Iya jualan kangge ngabantos ibu. Oh, sakitna sakit naon sih, Cak? Sakitna sakit naon? Sakit. Mohon, nami penyakitna terang tuh. Iya, cina nanti aduk sampean. Oh, tapi itu terang namina. Untuk puna naon kan maksudna? Ini masih biasa jalan, cuman tiap jalan jauh gitu. Maksudnya di dalam lah ya, penyakit dalam. Tapi sanes stroke sanes ya. Terus 17 tahun ya. Masih bapak damel naon? Di Pagaden. Oh, damel? Parako. Naon? Parako. Naon itu teh? Nisan, batu nisan.
Oh. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.